Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceng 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 kayaknya aya tadi. Bek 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 pokokna mah. Tepangkeun abi abi Angga Jatnika. Abdi kela kela kela. Sateuacanna naha buat video ieu, video ieu teh bade ngayakeun launching Giska underscore official gitu bro. Jadi wayahna ka teman-teman. Nah, sa wayahna ka teman-teman nih. Tapi sateuacanna sateuacanna aya video-video selanjutnya, aya perkenalan lah di teman-teman saya. Selanjutnya, tompol ini dia, boom. Assalamualaikum, sampurasun nya. Ini tadi mah anu rada-rada lumayan lah gitu. Si eta mah. Jadi menakeun si eta teh admin. Terus teh abdi sebagai kolektor, sebagai promotor di Giska ieu nya. Nami nami simkuring nu jelasna Dom. Dominic Toretto. Ya sakitu wae nya ti abdi. Sakitu wae ti abdi nya, salam baktos ka sadayana. Mugi-mugi ieu channel teh jadi manfaat lah, aya ilmu anu bisa dipetik. Tong hilap eta si subscribe ada dipencet sareng lonceng lah tadi telepon. Nami abdi Gilang Mahendra. Abdi sebagai nanti kreator kreator tah gitu. Abdi berharapnya tinu channel ieu tiasa ngabagi ilmu-ilmu anu manfaat, oke. Terus teh naon nya nya gitu lah pokoknya mah nya ngarti orenan sakitu wae ti abdi. Assalamualaikum. Gening aya iya, aduh nepangkeun atuh nya. Aduh, abdi Aris di official Giska oge. Ayeuna kanggo launching ke diharapkeunnya sugan we atau budaya budaya urang teh kaangkat janten manfaat oge kanu sadayana. Ayeuna abdi di dieu selaku kreator oge sami sareng nu rerencangan-rerencangan nu sanes tadi. Tah abe doa abdi mah pokona mah lah, pokona mah sing sukses sadayana, sing aman terkendali, pokona mah mantap we lah nya. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Tepangkeun nami abdi Nandi. Oh iya, tong hilapnya kade di subscribe ya channel supados tiasa ngangkat semangat oge ka barudak anu di Giska Official ngangkat budaya-budaya Sunda dinu senina dinu budayana urang angkat ku sararea da urang teh ibaratna orang Sunda. Tong hilapnya subscribe.